Mitra anu mulia, wilujeng tepang dang deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kancan jeung ngahanca carios nyambung judulna Cipanon Indung. Tikaraosna para mitra ayeuna nyincak bagian ka-75. Kumaha terasna ieu dongeng? Upami telepat harita teh para mitra yati sareng dia patepang sareng Ramana. Namun Ramana hoyong sangkan anak mencikan ketelah ini nepungan kamanhanana. Kumaha dongeng saterasna? Mangga urang lajeng pindah. Etang-etang hiburan pangbeberah mana carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ka-75. Mitra kaum dangu, tuna heula kaayaan sugana, ayeuna kocapkeun Lia nu keur nyusulan lanceukna. Barang datang ka imahna, Lia kacida kagetna. Lantaran di imah meni jempling kawas teu aya nu nyicingan. Lia buru-buru asup ka tepas dibinya rarat-reret nempuan korsi jeung meja. Bereh nempo kuntung dina asbak, taplak meja busik teu kaurus. Kamana teh Eni teh? Namun simpe kieu? Cek Lia bari tuluy asup ka tengah imah. Dirinya ge karasa jempling na teh para mitra. Lia tuluy ka dapur di dapur subung. Teh? Teteh? Teh Eni?
Lia gegeroan tapi nu kadenge iwa ti awuhan soralia. Nu balik deui ti rohangan tengah kadengena asa matak geuman. Kawan tu imah gede nu keur meujehna simpe. Kamana teh Eni teh nya? Mun irit-iritan mah pantau kudu dikonci apan ieu mah. Henteu malah janela ge maruka kabeh. Kamana atuh? Bet gagabah teuing. Kumaha mun aya bangsat? Cek Lia bari tuluy neangan lanceukna bari hatena deg-degan. Barang asup ka kamar Eni, Lia manggi surat nu ngagolera dina luhureun bantal. Dimake amplop-amplop acan kawas nu rusuh. Aksarana galede atu eces pisan babari dibaca, kop kuliah dicokot harita keneh tuluy di ilo. Kuring init ningalkeun imah, ulah diteangan. Harapan kuring geus beak, sakabeh perjuangan geus gagal. Di imah, di kantor, jeung di mana wae, geus teu aya jalma nu bisa dipercaya. Malah hiji-hijina jalma nu dipake gunung panangeuhan, ayeuna geus init ningalkeun. Badan eueuh gunana, hirup teu puguh tujuan, taya bedana jeung hiji kalangkang. Kitu eusining surat teu kurang teuleuh. Teu make titi mangsa teu puguh tujuanana teuing keur saha eta surat. Oge teu ditana, teu diteken-teken acan kudu nulisna, matak bingung mikiranna. Init ningalkeun imah. Na kamana teh Eninya, Beu? Cilaka lamun kieu mah. Cek Lia bari ngekeuweuk surat. Tuluy rarat-reret nempuan ka ayah didinya, malah akhirna malomari pakaian Eni dibuka. Di abrik-abrik sugan aya tanda-tanda sejen, tapi pakaian teu aya nu coceng. Barang-barang teu aya nu leungit, malah alat-alat kosmetik nu ngabarak pina meja leutik. Hiji ge teu aya nu coceng. Heran ka mana ini nanya. Tapi raku ari teu mawa salin hiji-hiji acan mah. Mawa duit tungkul kitu. Asa mustahil. Cek Lia bari tuluy ngabrik-ngabrik lomari. Breh mangih loket barang dibuka eusina duit meni metet. Tetela Eni teu mawa naon-naon pisan initna sabab barang-barangna kabeh aya. Astagfirullahalazim. Nah kamana atuh tetetenya? Naon sababna bet luluasan? Kamana jeung Kang Ridwan aing hariwang sok sieun pabentar paham jeung Kang Ridwan. Nu akhirna teh Eni putus asa tuluy kabur. Lia kaluar ti kamar leos katepas gek diuk bari ngahuleng mikiran pilampaheun. Ras inget kan nu jadi bapana nu kaayaan mata kariwang naker. Kawas-kawas moal panjang umur. Hate Lia beuki tagibur teu puguh cabak kitu salah kieu salah samar pola jeung badarinya. Barang keur ngahuleng kitu gerung aya mobil asup ka pakarangan. Dia curinghat gancang lompat ka hareup. Barang breh sidik pisan nu diuk di hareup Teh Yati. Dia beuki jeumpeur teu puguh rasa. Yati, aya naon ieu teh? Mana bapak? Cek Lia bari muruk kana mobil. Teteh, bapak bade dibantun ka bumi mar gitu damang beuki repot. Tapi anjeunna teu kersaeun kalah ka nyarios nu lain-lain. Abi teh bingung. Kada kumaha pamitos kieu nya teteh? Bapak keukeuh hoyong disampeurkeun ku Teh Eni. Cek Yati bari ngahegak beungeut na sepa. Cilaka Yat, moal bisa Teh Eni moal bisa mapageun ka bapak. Naha teteh? Benuh Teh Eni teh tanepi kumaha? Di mana ayeuna? Teh Eni teh teu aya di imah, duka ka mana nya? Yu aing mah urang nepungan di bapak. Urang paksa, urang cana ka dieu. Cek Lia bari tuluy unggah kana mobil. Dituturkeun ku Yati gek dariuk deukeut supir. Kumaha neng ayeuna? Ka mana neng? Cek supir bari munurkeun mobil. Mulih deui ka urut tadi mah urang mapageun pun bapak. Cek Yati, paha neng. Dius mobil init meni nyemprung da puguh rusuh. Dia netep ka supir bari kerung manehna teu wawuh sarta teu ngarti. Ya, di mobil saha jeung teu nyewa? Lia ngaharewos. Sanes, sanes kayak nyewa itu ya. Mobil ramana Kang Rojali tadi abi nyuhunkeun dulung ka anjeuna.
margi hariwang ninggal bapak nu repot. Ayeuna mah bapak teh urang paksa we cenah ka bumi, urang manggil dokter. Nya bener ya, teteh geus satuju pisan. Mobil tuluy nyemprung. Supir teu mali rek kana keur ngobrol atuh teu kungsi lila geus tepi kana dijugjug. Reg mobil eureun. Jut anu tarumpakna tarurun lila lia jeung Yati lumpat murukab jadi bapana. Nu harita geus teu bisa diuk-diuk acan. Ngalempreh dina lahunan karta barang jola aya nu datang sugana beunta bari nanya. Mana? Mana Eni? Bapak, teh Eni mah teu kersaeun margi aya wagelan. Ayeuna mah ulah sami bedahna langkung sae bapak we kedah ka bumi. Ayeuna bade dibantun ku abdi wayahna ulah baha margi ka kemong kanggo kepentingan bapak. Cek lia palingnya kelingin bapak na rek di pangku. Ulah liat. Bapak era ku Eni. Mun Eni mungin maka jen. Bapak lewi hade tetep di dia. Bapak mah yang tengterem. Bapak nyaa ke abdi serem kayati. Lia kalah katumanya. Tangtu gelis bapak tenya pisan. Mual ayah hiji bapak nu teu nyaah ka anak. Tapi bapak mah geus gede dosa. Keun bae di dieu. Empat emutan kitu teh bapak, yeuh urang ka bumi. Upami bapak teu kersa ka bumi, bapak nyiksa kana hate abdi sareng kayati. Mangapa urang ka bumi? Wayahna sing rido abdi moal teteg hate upami bapak teu kersa. Sugana teu ngomong deui amengan namekan ngahegak bari kerep. Jegoh-jegoh batuk deui awak leuleus taya tanagaan. Lia jeung Yati silih reret. Siga nu geus sahate regenyeng bapana dipayang kuduaan. Bangun nu hampang pisan. Atuh karta jeung Rojali colohok teu sangka Yati jeung Lia rek kitu petak. Sup sugana kana mobil di harita teh para mitra dibawa ku Lia jeung Yati. Supir geus siaga pikeun mawa sugana ka imahna. Ari karta jeung Rojali ngahuleng keneh kawas Lukasima. Mang Karto, koper lebetin sadayana kana mobil. Yu urang ka bumi ulah seueur teu ngahuleng. Sabab pun bapa perlu ditulungan buru-buru. Dia paparentah ka karta. Karta teh gancang ngasupkeun koper kana sedan. Bareng jeung Rojali sanggeus tarapti tiu sedan indit ngajugjug ka imah. Karto ngarasa sugemah hate sabab hasil nepungkeun sugana jeung anakna sarta ayeuna muru ka imah. Teka catur di jalan sedan numawa sugana geus tepi kana dijunjung. Regeureun tumpakna tarurun bangun rusuh sugana dipayang ku Rojali jeung Karta dituturkeun ku Lia jeung Yati. Supir ngadagoan bari ngareueuhkeun kacape. Sugana peureum najan nyeri ku kasakit ge uteukna waras keneh. Manehna bisa keneh nginget-nginget kana kajadian geus kaliwat. Breh beungeut buwati nemongan. Kumalangkang dina kongkolak matana kawas nu ngahaja ngalelewaan. Atuh hate sugana beuki karasa nyerina. Nyeri ku kasalahan sorangan asa nyiksa kana batin. Ya Allah, ya Robi. Kedah kumaha atuh abdi teh Gusti. Tekiat ari kieu-kieu teh mah. Cek hate sugana bari ti peperket nahan ka nyeri. Dada meni asa digencet ku batu segede leuwih ingap ka bina-bina. Ari dipake batu karasa peureus patin jeleti. Harita sugana dipayang dibawa ka kamar Yati. Goledag harita digolerkeun dina kasur. Sugana rek hudang sabab mung disarekeun di dinya. Tapi ku Yati jeung ku Lia dipaksa kudu cicing atuh sugana ukur kumarurung. Yati, Lia, ka mana ari Eni? Mana Eni? Sabar, Pak. Abdi bade manggil dokter. Cek Lia bari terus kaluar ti kamar. Di luar tepung jeung Rojali nuker diuk dina korsi ditepas. Teteh bade ka mana? Cek Rojali bari jumnangtung. Bade milari dokter mugi mari bapa priyogi enggal di Landongan. Serius abdi nu bade mios. Teteh mah ditunggu bae di dieu. Abdi nu bade mios milari dokter. Cek Rojali bari tuluy nyampeurkeun ka supir, tuluy init nenan dokter.
Para mitra kaum dangu, Lia asup deui ka kamar kasampak teh sugana keur ngap-ngapan sigana sakarat awal. Umuh Lia jeung Yati gugup duanana teu wani ningalkeun gering bisi teu kanyahoan losna. Neng, jendak caya asa kerang jeung tiis neng, hawatos. Ceuk harta bari nyekelan dada sugana. Karasa geus tiis, Yati nurut manehna ngalewos ka dapur. Tekung silila geus balik deui bari mawacai asak herang kana gelas. Kukar tadi inungkeun ka sugana make senok. Sanggeus dibere cai sugana cenghar meusan berai beunta bari nyarita. Yati, Lia ka dieu sing deukeut bapa rek nyarita. Mangapa ieu abdi Yati? Yati ngadeukeutan ka bapana. Kituna deui marlong bari beungeut kana beungeut sugana. Nyai anak bapak, hidup kuat tangtu nyaho, hayang nyaho. Naona sababna pangna bapak jadi kieu. Ieu teh lalakona teh panjang geulis, tapi babari nyaritakeunana. Dan jadi sababna mah ngan saeutik. Reung sugana eureun deui nyarita ka selangku batuk nu mata kuatir. Laras pak, nah Yati ge sareng teh Lia hoyong terang kana lalakon bapak. Nah aku maha bet kajantenan sapertos kieu. Cik Yati bari melong jajantung ratung si janu tutunggulan si janu rek manggih kareuwas. Ieu kabeh kasalahan bapak. Bapak geus kabawa ku sakabah-kabah. Kagoda ku hiji awewe nu ngaran Mimin. Bapak kawin jeung manehna nu akhirna usaha bapak ancur akibat kasarakahan pamajikan bapak nu ngora. Tah ayeuna kieu jadina bapak jadi sangsara kadungsang-dungsang meunang hukuman tina laku lampah sorangan. Ieu kabeh minangka wawales ka diri bapa nu geus tega ninggalkeun hidep jeung indung hidep. Tah kulantaran kitu hampura bapa teh geulis sabab rumasa geus gede kasalahan. Cek sugana meni ngemplong hatena sabab geus laksana ngedalkeun eta maksud kanu jadi anakna. Bapa, tadi ge abdi matos nyanggemkeun yen abdi mangahapunten lahir batin. Sawios ulah seueur emutan, geura damang atuh, Pak. Jawab Yati bari ngusapan leungeun bapana. Sok ditempas kuliah. Abdi ge ngahapunten pisan, Pak. Sawios nu kalangkung mah. Mugi-mugi bapa sing ngadamang supados tiasa riumung pulung sareng abdi. Mun anak ing syukur alhamdulillah ya Allah ya Rabbi. Nuhun Gusti. Geulis bapa teh bunga hari geus puguh kitu mah. Hari ini ka mana? Yati jeung Lia silih reret duanana ngarasa bingung. Lancaran dicang bisa nepungkeun Eni jeung jadi bapana. Karta ge silih reret can ngarti kana naon-naon nu kajadian, akhirna Karto nanyakeun. Neng, ka mana tuh Neng Eni? Seperti jempling pisannya. Angkarto, teh ini ngantunkeun bumi anjeuna angkat. Duka kamana abdi geus terang kana tujuan anak tak ieu buktosna. Dia nemongkeun surat nu tadi tea kop ukar tadi tampanan tuli di ilo. Barang geus tamat meni ngajengho. Tuli nitip ka Yati, Yati panasaran. Surat dijewang tuli dibaca digerenengkeun. Kadenge pisan ku sugana nu harita melong bari ngadedengekeun. Ya Allah, kemana teh ini teh atuh teteh? Cek Yati sareng sena maca surat. Deuingnya teteh geus teu nyaho. Deuh teuing ini anak bapa. Anjeun kasih kesa ku kajadian ieu akibat tina kasalahan bapa. Hampura geulis ieu bapa. Sumambat nasugana ka Eni. Dibarengan kumurubutna cimata nu ngariung pating karenghap watir ku sugana nu hayang tepung jeung nu jadi anakna nu cika nu katelah Eni. Bapak,
Nugis ni sabar we teh eni tiasa dipilari da moal tebih angkatna. Ain masing kiat pa sing engad aman. Iya ngabeberaha teh bapana bari ngusapan leungeun dan geus peot. Moal bisa tenang hate bapa teh geulis. Lantaran tujuan utama hayang meunang pangampura ti eni. Tapi ayeuna tujuan bapa moal laksana. Anak ing hampura bapa teh geulis. Hampura. Reup sugana peuleum ambekan beuki kerep. Di selang-selang ku batuk nu taya rerepna. Kartowatirin pisan kadunungan manehna teu wani jauh tinu gering. Geus puguheun Arilia jeung Yatimah meni teh sirikna di tinu gulung ku sugana. Kapunten teu sirikna di gugulung sugana teh. Ya, bapa rek amanat. Pangnepikeun ka eni hampura kitunya. Mangapa insyaallah ku abdi bade didugikeun? Jawab dia dari anak. Sugana rek nyarita deui tapi ukur nepi ka calana panon buncelik ciga tibali. Leungeun muntang ka anakna nu dua nu aya di dinya reuwas. Tiluan teu aya nu wani nyarita. Sugana ngahegak leuwih kerep. Suku geus teu usik-usik karasa tiis nu camewek akhirna. Allah Akbar. Les sugana ngaleupas ke nyawa. Mulih kajati mulang ka asal. Dipulut kunu rahayu di ala kunu maha kawasa. Sugana maot dina kaayaan kurang sugema saban can tepung jeung eni. Bapak, bapak. Nyati ngoceak gabrug ngarangkulayon bapana. Bapak, ulang antunkeun abdi pak. Cekria bari tuluy paungku-ungku jeung Yati. Mencirikan layon sugana. Karto meninggal lenyap. Bari ngusap dada manehna teu kuat nahan kasedih. Tapi bubuhan lalaki geus asak pangalaman. Teu kungsi rag-rag cimata. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi-mugi arwana sing ditampi ku Gusti nu Maha Suci. Sing diampura dosana ditampi iman Islamna. Tos neng ulah kadalun-dalun. Sing sabar, sing tawakal. Margi perantos kieu kajan tenanana. Tampi kumana nu sabar sareng sadar kana kadar nu tumiba ka urang sedaya. Sakieu untung tuang Rama tiasa kene riumung pulung saneneng. Sok senaos ukur sakedap. Mangga urang payunan kumana nu janglar. Cek Karto bari ngalima. Watir nempo Yati jeung Lia nu ngabanginik nyeung cirikan jadi bapa. Sanggeus ngadengi omongan Karto kitu duanana cengkat bari nyusutan cimata. Thank you.
Para mitra kaum dangu harita lia tuluy nyarita. Mang Karto, kedah kumaha atuh mah abdi teh? Abet kaniaya teuing kakalage patepang jeung jadi bapak. Kalah kedah papisah deui. Cik Lia kawas nucan rido narima kajadian kitu. Ari yati inghak-inghakan ceurik hatena peurih asa digerihan ku hinis. Lain peurih ku ditinggalkeun maot tapi adas asa dosa ku ucap-ucapan sorangan. Nukung sinya campah ka bapana basa nyarita di hareupeun warung Darta. Boneng, ayeuna mah entu aya nu tiasa dilepatkeun marki kenyataan tos janten putusan. Mangga urang pulasara yelayon marki kewajiban urang kanggo ngurusna. Upami neng leres-leres ngangken kanu jantan lama, ku jalan mulasara oke kelintang saena. Untuk kedalit mana? Untuk kedah ngalepatkin kasasahan dan toski ke jantana. Sing sabar, weneng, sing sabar. Memang dan nyakitu. Tapi kuring hanee. Nah, aduh tika pungkur. Dengar wartosan ka abdi, ari geus kieu kumaha. Waduh, mang wartosan tika pungkur, nanging kuneng yati untuk dianggap. Kalau nyusulan ke emang, atuh sejapitik itu apa tuang ramah kantos patepang serang Neng Yati payunin warung. Menawi teh Neng Yati dibartoskeun atuh ka selira Cek Karto mung disalahkeun. Ngadenge kitu mah beuki nyeri hate Yati lantaran rumah sageus boga kasalahan nu gede pok nempas. Mas teteh ulah milari nu lepat, margi urang sadayana lepat, pami teteh kersa. Nampi kana keterangan abdi waktu di Pahyun, tangtos moal aya kajentenan kieu. Apan teteh manyebatkeun mustahil ka abdi teh teu kersa percanten kalah ka ngabebe nyokeun. Bener ya teteh geus salah. Geus atuh aya urang pulasara. Barang keur gunem catur kitu kuruta krojali datang bareng jeung dokter. Barang geus kanyahoan yen sugana maot krojali ngahuleng dokter colohok haneuleuh. Kekeke kumaha itu betiasa kia? Tekiatin, Cek Dokter kawas nu kasima hatena hanyelu tekung singa belaan hula kanu gering. Laras dokter, pun bapak kabujeng pupus, margi teu damang repot pisan. Hatur nuhun kana kasumpingan dokter, abdi ngaraos regreg upami teu kaabotan mapunten we pangmarioskeun. Dihapa nyawat naon nu nyiksa pun bapak teh. Cek Lia bari nunjuk kana layon. Mangga-mangga urang pariusilanya. Harita keneh dokter mariksa layon sugana kalayan api. Disaksian ku Yati jeung Lia katut Rojali jeung Karta. Akhirna dokter mere katerangan yen sugana ngalaman kering nu kacidaripuhna lantaran aya tilu rupa panyakit parna nu ngagorogotan kana dirina. Jigana ngantekan nu kuat nu ngabalukarkeun kuat lila geringna. Dan nurutkeun ka aya namah kudu geus maot ti saminggu ka tukang. Dokter, panyawat naon upang abotna? Cek Lia panasaran kene. Rupina mah seueur deung emutan sareng kenging tekanan batin anu abot. Rupina lalakon tuang rama teu aya nu kawilang aneh. Ya. Cek Dokter nyoba-nyoba deguh lalakon sugana nu memang sasat gering batin. Laras lalakon pun bapak teh mata ketir dokter. Nangintos weh teu kedah dipedar deui abdi mah teu kiat nyebatkeunana. Saya gitu sing sabar tawakal weh. Mangga atuh permios. Sanggeus reng se dokter amitan dijajapkeun deui ku Rojali kana mobil. Ari Karta harita kene ngatur-ngatur pilampahkeun pikeun mulasara layon sugana. Tatangan nu deukeut di bejaan kitu deui para pangurus di wewengkon eta. Heuleut sawatara waktu di imah geus loba sema. Jalma-jalma jujo darata ngalayan numaot. Malah payuda jeung busu hamige di bejaan hari tamilu kumpul didinya. Dipikolot ku Yati jeung Lia saterus nalayon sugana di pulasara sakumaha mistina. Nurutkeun tata cara nu ilahar didinya. Yati jeung Lia kacida sedihna lantaran eni tekung si milu mul miara. Tekung si milu mulasara. Da teu kanyahoan di mana ayana teu bisa di bejaan. Kocapkeun isukna para mitra di imah karasa beukiti isin Yati teu sakola Lia teu kuliah. Perbawana horean jeung lalungse da puguh masih keneh diriung ku kabingung, dikuriling ku kasedih, ditambah-tambah ku kasusah.
Harita kira-kira jam salapan isuk-isuk, Yati jeung Lia dariuk di tepas, ari Karto keur nguprak di dapur. Harita teh popolah sakumaha mistina. Teh Lia, geus kumaha tuh urang ayeuna? Ngabade cicing bae. Teh Eni kada dipilari margi buruk-buruk papanjati. Saya awon dulur sorangan. Cek Yati ngamimitian cumarita, manehna inget kalanceuk anu cikal. Bener ya teteh ge inget ka Eni. Mana tenang nyeri batina lantaran kasusah jeung kabingung numpuk di anjeuna. Urang teu meunang cicingeun tapi kudu ngajalankeun akal tareka. Pikeun maluruh teh Eni. Kumaha tu carana teteh? Teteh geus mikiran hal eta. Na kumaha nu kawilang hade? Jawab Lia bari nutup kaburuan. Ciptaan kumalayang kalu anggang inget ka Eni nu jadi lanceukna nu geus init ningalkeun imahna. Keur kitu jebul aya nu datang dina motor goreng teh Rojali. Nunga haja nepungan deui Yati. Manehna geus teh sakola, awak karasa lungse. Capek urut kamari babantu nguruskeun dina pupusna Sugana. Lia jeung Yati atuhun nempo Rojali datang asa reureug jeung haneuteun. Sup Rojali katepas geus diuk deukeut lawang. Punten teh abdi teh ngaganggu sakedap. Henteu. Aya naon teteh Mabunga kadatangan ku Rojali teh? Kumaha ari tuang ibu daramang? Cek Lia bari marah mai hatena reureug. Mun Kang Rojali kumaha kaayaan ibu sareng apa? Alhamdulillah teu kirang sawios-wios. Kumari di dieu. Abdi sawonge teu tiasa monok emut we ka Teh Eni. Margi abdi asa gaduh dosa iteh tos ngiring ngadiriweuh kana manahna. Tah kumari di kitu abdi engal hoyong-hoyong ka di engal ka di teh hoyong badan teu perkawis ieu. Cek Rojali daria pisan. Manehna meunang memang geus mikir urusan Eni ti imahna mula. Nuhun Kang Rojali, memang leres di dia teh nuju bingung. Ku ngemutak ngemutan Teh Eni, margi teu acan aya laratanana, teu acan aya wartos-wartosna acan. Cobi atuh tulungan kedah kumaha ieu teh nya. Dupi pemenak Teh Lia kumaha? Cek Rojali kalah kananya kalia. Nya nuhun kana perhatosan ti Rojali, teteh teh beuki ngarasa bungah we. Kieu nu kapikir ku teteh nya nya hiji-hijina jalan. Iwati milarian ka unggal tempat. Tapi hal eta teh meryogikeun waktu sareng biaya nu sanes sakedik-sakedik sarta butuh tanaga nu cekap. Ayeuna mah bilih bae nya. Pilih wae naha kedah di pilarian atanapi masang iklan dina koran. Dia ngajukeun pilihan. Rupina pamenak teteh sae oge. Abi satuju upami masang iklan dina koran, nanging teu cekap ku kitu kedah aya jalan sanes. Naon jalahna Teh Aji? Kieu teteh, tadi abdi tos badan teh sareng bapak, dupi hasilna aya dua putusan. Kahiji urang kedah lapor kan wajib, mugi-mugi polisi tiasa ngabantu kana kasusah urang. Kaduana teteh kedah usaha satekah polah kanggo nepangan Kang Ridwan. Taroskeun ka anjeunna atanapi mulut bantuan kanggo milarina. Tak kitu pamendak abdi mah. Cek Rojali tegas. Manehna milu tanggung jawab kana urusan Eni. Bener pisan teteh ayi, teteh satuju pisan. Kenepungan Kang Ridwan maku teteh malah mamuali lila-lila. Ayi ngepisan si Jamios ka kantorna. Ngan ka polisi bade sahanya. Sabios abdi ka polisi mah. Upami tiasa masar ngiyati weh. Nanging serati Teh Eni nu kamari di cepangku teteh ku abdi bade di fotokopi. Kanggo lapor keunin ka polisi. Sugana gunana sareng manfaatna. Cek Rojali beki sumanget. Saya kitu ge ayi atuh. Nuhun ari kersa ngabantu mah. Rek atuh yat. Dirasa sadiaan teteh rek nepungan Kang Ridwan. Mangga teh. Urang sami-sami berjuang we kanggo milari Teh Eni. Kalayan teu panjang mikir deui para mitra. Yati jeung Lia tuluy dandan rek ngajalankeun akal tareka. Dina raraga maluruh Eni sanggeus tarapti Lia imiti heula ngajugjug ka kantor Ridwan. Ari Yati bebeja heula ka Mang Karta nu masih keneh nguprek di dapur.
Mitra kaum dangu, harita yati tuluy nyarita. Mang Karto, kade ulah ka mana-mana nya? Oh, mangga Neng, nangi ngapan untuk acan tuang Neng teh? Ieu tuangan dari asak sakedap deui geus sayogi. Engke we mangnya sok kesadiakeun dina meja makan. Abdi bade ka kantor polisi heula. Cek Yati bari ngaleos. Dituturkeun ku Karto nepi ka lawang dapur, reg Karto eureun di lawang, panon melongkaro jali nu geus diuk dina motor. Sarta mesin geus dihirupan celak Yati kana sadel, muntang kana cangkeng rojali dius ini. Ku Karto ditutup nepi ka mengkona ka beulah kulon, hate Karto sok sasebelakan mun nempor jali teh. Rusras inget ka jaman geus kaliwat, inget ka Bisarmi, inget ka rojali anakna. Mun geus kitu sumanget kan digawe sok kurang, kahayangna init nyangan anak jeung pamajikan. Saha atuh sanyana pamuda teh nya? Naon sababna meuli sarimag pisan jeung anak aing? Tapi rek ngaku-ngaku teh teu wani sabab kamari geus bukti indung bapana aya ka dieu. Malah sedana ge diinjeum ku Neng Yati. Kamana tu ari anak aing? Cek Karto ngomong sorangan sup ka dapur. Rek nuluykeun hanca gawena, barang nepi ka deukeut kompor karta ngajenghok goreng tempe tutung. Aduh, keureuh deui teh hayoh tutung. Kumaha gantianana yeuh? Ya jawai keur kawur. Cek Karto bari nyait goreng tempe tuluy diwadahan kana piring. Kocapkeun lia harita geus tepi ka kantor Ridwan memeh ka jero menta heula Idin ti patugas penerangan. Malah tidinya sakaligus dibere tuduh pikeun nangina patempatan Ridwan. Sanggeus tarap ti lia asup ka jero kantor nu tingkat 2. Manehna muru karohangan opat sabab Bru Ridwan didinya tugasna. Barang serong tetela Ridwan, aya didinya ngan hanjakal keur sibuk ku kebagawean. Lilarda kagokeun lia teh sieun ngaganggu kana keur tugas. Tapi kulantaran geus kagok kapaksa nyampeurkeun. Wilujeng siang Kang Ridwan, punten abdi ngaganggu. Ceuk lia bari neuteup ka Ridwan keur ngagambar. Rek Ridwan kagigir barang geus diuk jeung kana nyarita. Barang geus diuk para mitra. Barang geus sidik kana nyarita Ridwan meninga jenghok poknanya. Aih, geuning lia. Sareng saha ka dieu? Mun abdi Kang bade periyogi sakedik, nanging kitu ge upami henteu matak janten kawagelan. Abdi ka dieu sorangan, Kang. Oh, teu aya wagelan. Yeuh atuh urang di ditu supados tumanina. Di dieu mah karagok di tempat damel. Ridwan nunjuk ka hiji rohangan. Didinya kosong teu dipake gawe, malah mah ngahaja disadiakeun keureur. Dia nuturkeun hatena ngarasa bungah aya kasempetan pikeun ngobrol jeung Ridwan. Ku jalan kitu lia gede harapan yen eni bakal kapaluru. Punten we ngaganggu abdi teh nya. Henteu sok calik lia. Ulah saasa da moal naon-naon di dieu mah. Ceuk Ridwan sanggeus nepi ka nu dituju gek dariuk dina korsi. Kang Ridwan, naon margina kamari teu sumping ka rorompok? Mah ya naon lia? Asa rareuwas teuing. Kieu Kang karebutan sereng teh eni waktos kamari tetela buntutna panjang. Abdi sereng Yati tos hasil nepangan pun bapa, teras dibantun karo rompok. Nanging kalintang mata keruasna, margi teh eni teu aya di bumi. Anjina ukur ngantunkeun serat sacobir. Taina bade naroskeun ka akang, naon uka jantenan kamari teh. Cek lia langsung. Kana urusan poko atuh puguh Ridwan meninga jenghok riwas. Beungeut ngadak-ngadak jadi pias jajantung neratu. Lia, terangkeun sadayana naon geus kajadian di bumi lia. Engke Akang bakal ngajelaskeun naon-naon utos ka alaman kamari ku Akang. Mangga ku abdi bade dijelaskeun kieu lalakonna teh Kang. Kalayan teu asa-asa barabat lia nyaritakeun anu geus kajadian kamari. Diterangkeun kabeh teu aya nu kaliwat pamungkasna nemongkeun surat anu kapanggih di kamar Enitea. Ayeuna saratna Kang mangawe parios. Astagfirullahalazim. Nah kamana Eni jatuhnya? Ridwan gugup manehna asa dosa ka Eni jeung ka adi-adina. Kop kana surat tuli di ilo. Sajongjongan mah Ridwan ngahuleng. Teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampah. Pok atuh lia nanya deui.
kamana teh Eni bisa laresna Kang? Dupi akang uninga tanah pihung te. Naon margina dugi kajan tenang kia. Ayo teh abdi tenuju usaha satekah pola kanggo maluruh teh Eni dugi kakeng kapenakna. Iya, akang teh nyangka sacomobuuk yen bakal aya kajadian kia. Sabab kamari akang nyoba-nyoba mere penjelasan ka Eni supados robih pamadegan. Tapi sakumaha nugeus ka nyahoan kuliah yen Eni teh sipatna keras. Murat batu. Jeung sok hayang menang sorangan. Akhirna sakabeh papatah akang taya nu asup. Malah kalah dimusuhan akang teh disangka nu lain-lain. Akang taak teu sanggup nembus kerasna hate Eni. Lutias alahbatan karang. Saterusna akang minta jawaban ngeunaan hubungan akang teh. Tapi Eni tengah jawab, kalah nyarios nu lain-lain. Akhirna akang beak kasabaran. Jeung tibatan nyiksa batin sorangan, akang leuwih hade papisah jeung Eni. Katurug-turug akang teh diusir, pedah mihak kalia jeung Kayati. Padahal maksud akang lain rek mihak ka saurang, tapi hayang milu ngalalempeng anu keur pabaliut. Ngarah akur deui jeung dulur. Tapi akibatna kalah katambah gawat. Eni tetep dina pamadeganana. Ya akang teh akhirna mamutuskeun we. Tah kitu moal pipiluun deui kana urusan Eni. Sarta harita kene akang balik. Tah kalalakon akang teh nu kaalaman lihat. Tekurang teu leuwih nu mawi akang teh kacida kagetna. Aya bejak kitu teh da teu nyangki rek ieu atuh jantenna. Cek Ridwan nerangkeun kalayan Daria pisan. Abdi apa kana sifat teh Eni? Memang kitu adat pangadatanana. Sawias urusan eta mah ulah disaurkeun deui ayeuna mah abdi bade menaros. Nah Kang kersa ngabantu ka abdi kanggo milarian teh Eni. Waktos kabujeng see para mitra sadaya dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga atuh para mitra sanes kirang sono Mang Jaya teh wilujeng kantun bae kasadayana permios. Thank you.